para mitra kaum dam. Mangga urang lajengkeun deui hanca dongeng judulna yang beunghar karangan Ki Leksa. Dina bagian kasabaraha para mitra sadaya, bagian ka21 geus dikadawasna mangga. Samali hari kateh naon teh Jang Ali Rohman sareng Kang Duduk nuju atanapi nuju narekahan sangkan salia para mitra. Mang Saliate atau Kang Saliate itu aja dina pengaruh siluman monyet ya mah. Kumatiasa hasil atau pinte urang sami-sami hanca dongengna judulna yang benghar karangan Ki Leksa dina bagian kasabaraha para mitra ka21 mangannya nanti. Para mitra kaum dam, gancangna carita salia geus dimandian ku Ali Rohman sarta geus disalin ku pakaian nu bersih jeung pantes dirubat rabet siga tadi. Aneh ayeuna mah teu aya nu ngaharewos ka salia najan make baju alus oge tentrem teu aya nu ngahalangan. Harita bada asar malah Ali Rohman jeung Kang Duduk katut salia geus ngajalankeun kawajiban. Salat asar berjamaah tiluan di imah. Da ka masjid mah rada anggang, harita ngariung tiluan di tepas. Nyimarti keur popolah di pawon nyadiakeun keur dahar sore. Misalnya aku mah karosna ayeuna aya perubahan atau henteu. Sawayeuna mah geus diubaran ku Jang Ali, ceuk Kang Duduk ngamimitian nyarita bari melongka salia nu keur ngalepus kudud. Aya karasana mah hampang, geus asa ngemplong wae teh kuring teu baluang teuing. Asa gede harapan jeung jauh amarah rasa, da tadina mah lah. Kuring teh asa teu boga tujuan, salirana asa aya nu mudag-mudag, jawab salia. Terang-terangan manehna ngebrekeun kaayaan hate jeung pikiran. Anu memang robah. Ruhun atuh ari kitu mah moga-moga wae sing bisa terusna kitu. Urang kagang udah ku perasaan untuk para rugu. Sawayeuna mah geus boga tujuan hirup sarta geus mangi jalan anu lempeng. Tuluy yakin dina benerna kuring mah mirubungna, mirung ngaduakeun sing lancar. Cik Kang Duduk dari Yanaker. Manehna nyaan ngarasa bungah meni asa ngemplong hate. Inya nuhun atuh kuring asa boga baraya anyar, moga-moga wae paniatan kuring teh sing laksana. Kalian sing aya dina kalancaran. Tapi kumaha lamun geus kieu Jang Ali? Naon deui kudu jalankeun ku Akang? Saliang mareret ka Ali Rohman nu keur ngahuleng kawas aya nu dipikiran. Urang antosan redungi ka wengin aya naon nu bakal kajadian. Abdi geus teu tiasa nantos, geus teu tiasa neguh, ngan yakin engke bakal aya naon-naon tumari jeung lalampahan Akang basa keur munjung. Banget urang sami-sami ngantos we nu bakal naon kajadian teh nya. Kayaan beki burit panon poe geus ampir antel kana mud-mudan gunung. Manuk-manuk recet di sarada siga nu mililayankeun ka panon poe. Anu paris mulang ka tempat reuleuhna jalma-jalma urang gelembur galumpit geus loba nu mulang ti pagaweanana ari barudak rame arulin di buruan. Akhirna beurang kaganti ku peuting panon poe geus nyusup ka tukangan gunung ninggalkeun sesa cahaya nu koneng semu beureum. Kibar belah kulon beki lila beki ipis tungtungna poek meni merendong. Kira-kira liwat wanci isa di imah salia kacidati isinan. Padahal mah di tengah imah aya nu ngariung kenyataan Ali Rohman jeung Kang Duduk. Di baturan ku pribumi bari dariuk teu boleh ngobrol. Sagala dicaritakeun di barung ku barang dahar jajabur saya-aya. Nimarti kacida bungangeunana kasemahan ku Ali Rohman sabab semahna teu ngahesekeun boga imah. Malah katidak nguntungkeunana sabab bisa ngajahit salia tina jalan sasar. Barangkeur jong-jong-jong-jong ngobrol kadengean ngagubrag tipara. Imah karasa inggeung ting rarekot kawas nu dindagkeun kulini gede. Pupu salia meni ngarenjak bakat kuleuwas beungeut katarapias panon buncelik. Sedang nyimarti jeung Ali Rohman katut Kang Duduk patinggalia kagigir sabab di imah teh asa aya nu ngagirigi gileumpang. Tapi barang direret aya naon-naon puguh sarerea beuki leuwas. Punuk-punuk pating puringkak. Aya naon itu nya? Naon sababna imah ngariyeg? Nyimarti nanya tapi teuing ditujukeun ka sahada panon ararat reret ka kenca jeung ka katuhu malah matangah sagala. Buka ticeuna aya naon itu nya aya lidi kitu? Ali Rohman kala kamari nanya panon melongka salian ngahuleng siga nu bingung. Panon merokok bengut beki sepak si jamayit loba kapak. Kira-kira jang si Luman teh datang ka dieu pasti teh nagih ka Akang. Sabab Akang teh mere caos keur sawijieu kumaha Akang teh tujuan.
Pangganisa sa din tiyo ayah, naon-naon tiyo ayah. Cik saya si ganu bingung pisan. Sabab yakin lu datang Raja Siluman jeng datang nak kawas nu abak. Nah yakin lu datang ke Raja Siluman kang? Yakin jang sabu nga datang esok iya. Imasok ngerekot kawas rekeruntuh jeng sokain ngagubrag di para aku matinya jang. Ulasian sok kasing raus calik. Ali Rohman modok saku baju kusiwal ngabijilkan buku litih kalayan tiloba carita. Tui maca surat Yasin meni husu temani rekan waraya didinya. Kayaan jadi geeman karasa imah ngegeter. Sarta kadengnya pating gulugug di para. Lila-lila ayan ngaku berangkana palupuh tejauh tisalia. Nuker ngeleper. Sarere rebas terus ngareret barang berih ayam monyet gede meni cumagu gina meja paling murah lengkas salia. Astagfirullahaladzim. Apa tak monyet layak ya kan? Ah itu macam ni borotong talisnya runut rinat. Hei, siun teh. Kang Dudu merungkut terus diukna pindah ngadeketan ke Ali Rohman. Nu jong-jong maca Yasin tebali reka sasaha. Luh, nyang giring aja monyet na monyet dimana nya? Salia para mitra meni rewas salita teh. Ngajenghok ka rewas na beki namahan. Sabab biasa namah na jan ka imah na aya siluman oge. Tara aya nu ngajirim siga ayeuna, tapi ayeuna meni bungkeulkeun. Siga nu ngahajah hayang nemongkeun jirim ka Ali Rohman. Matu ceng kebahagiaan kan saya. Tuhan ya kamu isi ngarikan kan bayi antep lana lah. Kang Salia jeng kang Dudu ngadeg-deg siun arinyi marti merungkut. Tapi panon melong kamonyet gede nu cuma gugina meja di tengah ima. Ni marti kawas nu hayang sini kana rupana monyet siuman nu dipuhit kun sarakina. Manih nang upat jeroning hati. Ambil paingan kang Salia teradaik mani. Teradaik make baju alus jeng teradaik alui. Gening munyung ka monyet, kacida teuing ari Kang Salia nepi ka tega nyebakeun awak ka siluman. Untung aya nu haat nulungan mere jalan ti salametkeun. Kitu ceuk hate Nyi Marti terus babacaan sajeroning hatena. Mantuan ka Ali Rohman ningkar siluman. Ari sakadang monyet katempo panonna burahay beureum. Tayuhna bae amek ka Salia lantaran geus jalir janji teu nyadiakeun caos keur taun eta. Malah di mana teraya naon-naon teraya sasaja nu biasa disadiakeun. Atuh kacida mata ketirna lantaran si monyet teh nyengir nemongkeun sihung. Terus nangtung si gajal mah buntut meninggal kebay di gugusur. Lempang di na meja meni ugag. Wegag-egag. Meni egang para mitra ngadigeun. Si Luman tulu ema para mitra nyarita. Nani ha? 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 Guna on siang yang ini nyuh, yang ini ini, malam yang ini siang kami, yang tu dah nak bangkit, dan kalian datang kami, jengnya ni iman tu, jadi badan es, mana manusia, berbawang kalian kalian kami, namun jadi dia dia jualan bangang di bawah kami aja, kadinya aja ngomong datang nanti monyet. Nu aja dina meja teh bibir ngan ukur katempo ngarenyohna. Sejiga-jiga anu carita na teu luyu jeung omongan nu bentes cara jalma ngan rada harita teh para mitra rada ngiru. Salia meni ngadeg-deg lantaran teu bisa ngajawab. Manehna muntang kana leungeun Ali Rohman bari teu waleh ngaleper. Sedang monyet harita cekerah-cekeroh keneh. Kesang tiis nyorolok masihan awak. Ari Kang Dudu mantuan babacaan sabisa-bisa pikeun ngegerkeun hate. Bari nyingkahkeun siluman monyet. Tapi boro-boro babacaan manehna manajan Ali Rohman ge si janu teteurak ka eta siluman teh. Nya, munaon siang ngajedong? Nyawab je, nyawab. Kadenge deui nu nyarita nyentak ka Salia menta jawaban. Tapi Salia teu wani ngajawab sabab kalah ngadeg-deg bakat ku sieun. Malah sarerea tayan wanine malan jongjon babacaan pikeun nyinglar siluman. Si dana wae siluman monyet jengkelan terus ngarangah kena dua leungeun anu rangguas. Mata buncelik jeung semu beureum gajleng luncat rek ngarontok Kang Salia. Kaayang curalit kadebut kana ubin cerit aya nu waceak mata kuatir kawat jalma nu dibabukuluna. Ambul, panas, panas. Jana terus monyet teh adu belajar. Mari kegerungan tadi basarek ngarontok ke Salia teku si tepi. Kalah ngajurali tului rag-rag lantaran asa aya nu ngahalangan.
ku pagar ipis nu perbawana panas pating area. Harita para mitra puguh kaayan kalabuti geuman kang dudu jeung salia katut nimarti carolohok teu ngartieu. Ali Rohman terus maca-maca ayat suci nu matih pikeun ngalayanan siluman. Kunaon kunyuk tengana ditu laritan kitu? Cek kang dudu ngarasa panasaran nempok kitu teh teu ngarti kana kaan jadi sabab. Teu ingat kang ditu nyaho atuh. Jawab salia bari ngaleper panuan mureuleng ka monyet siluman nu keur aduh gelajar bari gegerungan. Kadengena mata kukurayun dasa segor bari jujur alitan. Lila-lila jeleng luncat kana sisiku kalacat kapara. Berat berubrobot sadaya usup potong. Sorolok pre-pre kadengen sedakan taeng nunyorolok terus murang. Kadengena pupus dina panyaweran menipu pre. Alah, kabur kunyuknya kumaja ngali. Udah gula, kang duduk panasaran. Maneh na teu boleh kaget nempok kajadian kitu. Beda deui jeung Nyimarti nu ngahuleng kawas kasimah teu bisa nyarita. Luar ayah nusus sumar yakin kehilan kasalia nu tengah bagi akun kena datang nasi luman. Malah kalah disampakan nu batak balai sabab didinya ayah Ali Rohman. Nu terus menggunakan pakarang matihna ker ngusira si luman teh. Gerung-gerung kadenge sora angin para mitra na gerung bekitari. Ngelabung perasaan angin seras ngegerung. Mobil aja kerung para mitra. Angin ngegerbu bekitari ke sorana mungah ngegeruhan daruan. Di barungku sora anjing nu babaung pating cungungung mata kelawang namahan keunjung keuman. Tungtung najep jempe kayaan balik dari singa tadi nuka denge iwa ti sora jantri. Alhamdulillah paneja urang dijabaku Allah. Raja siluman nu datang ka dieu teu bisa nanaon manehna ngarasa kahalangan. Sarta teu bisa nyokotkan salia moga-moga we teu datang deui. Cek Ali Rohman bari terus nutupkeun buku Yasin sup kana saku bajuna. Tapi jangan dina teh ngancam ka Akang megar kenteu rasakeun dina wawalas teh aing jeung kitu. Tabungan Akang geus ingkar janji kumaha ngalayanan kitu jang Akang mah keueung. Isi manehna ngabinasa ka Akang kitu. Cek salia bari neuteup manehna ngarasa bingung ku ancaman siluman tadi. Malah Ali Rohman geus ngadengingeun kana ngomong kitu. Tapi manehna tetep tenang jeung percaya kana maha kawasa. Ulah salempang kang sabab sing yakin kana kakawasaan Allah. Manusia leuwih mulia batan siluman asal manusana nyaho kana diri. Jeung nyaho kana kewajiban. Takwa ka Gusti Allah dibarengan ku ngagunakeun pikiran jeung akal nu sehat. Keun bae nu ngancam. Sabab mun nyaho ge wanita di beteu ngancam mati anggangna. Akang mah sing kuat kayakinan yen manusia martabat aya disaluhureun setan jeung siluman. Ngan urang na kudu taat kana parentah Allah tak sakitu kang teu kudu hariwang. Cek Ali Rohman tegas teu boleh mere harepan ka salia sangka ulah sieun ku siluman. Ari salia ngahuleng manehna mikiran omongan Ali Rohman. Anu memang batak taharti. Siluman mun nya mah wani moal ngancam kitu nya ayeuna mah rek niat kitu. Mun rek niat mah para mitra harita memang dipaehan saya teh. Nya teh arti jang na Akang teh bete kudu sieun nya. Sabu geus yakin siluman teh teu leuwih gagah ti manusa buktina bae ku maca Yasin ge mun manehna jejeritan minta terus kabur. Jadi nu leuwih yakin jeung siluman teh teu perlu ku dipikasieun. Jeung teu pantas dipupus ti bae deui. Nuhun jang lah kang arti nya ku Akang teh. Mangga sejatumut kana amanah ti Ujang lah. Salia ngebrehkeun isi hatena ayeuna beuki kuat kayakinan dirina. Nuhun Kang, tah bener kudu kitu. Prak ayeuna mah geura ngamimitian ibadah ka Allah. Perkara ilmu mah beunang dituntut, nu penting mah sadar jeung daek kaseula. Perkara salat mah jang kakara bisa bismillah wungkul ge. Jadi asal niat urang bener-bener saja ibadahnya mah ka Allah. Tapi sajero urang kitu urang kudu ngeureuyeuh diajar pikeun namahan ilmu jeung pangawer. Sangkan ibadah leuwih tetep jeung yakin. Tak itu kang nukudu dijalankan ku Akang. Insya Allah siluman geus yeuneun. Ari urang geus leket kana ibadah.
Ali Rohman namahan katerangan pikeun salia ngarah bener-bener ngarasa yakin ulah cang caya kana aya anak Allah nu wajib disembah jeung dipigusti. Salia narima kana pekaling ti Ali Rohman dibarengan ku hate sadar jeung yakin sabab ku kajadian tadi geus cukup pikeun nancepkeun kayakinan dina hatena. Yen pikeun jalma ahli ibadah nu deukeut ka Allah, salilana moal boga rasa sieun ka sasama makhluk sabab nu kudu dipikasieun kiwa ti Allah. Sandek sarebeul ngobrol nyawalakeun perkara siluman akhirna Ali Rohman jeung Kang Dudu dipernahkeun sare di kamar tamu dihormat sakumaha mistina geus dianggap baraya landes salia jeung pamajikanana ngarasa sugema sabab hate jeung pikiran jadi tengkrem taya kasieun jeung kahariwang teu sieun ditagih ku siluman monyet. Kaayaan di lembur Cikarang para mitra anu mulia dina mangsa harita ka Cidaweng rasna. Langit bersih marah harita teh menilenglang kaya aling-aling panon poe moncorong tibulah kulo nyorot mening gempur nyaangan buana. Dina kaayaan kitu di lembur Cikarang mah karasa tiisna lantaran di pagunungan nu teu weleh dihihidan ku angin leutik nu ngahiliwir jeung dipepene ku sora manuk-manuk nu recet di sarada ditema ku tongeret di sisi lembur sedengkeun barudak geus matu sok aruling di buruan lalumpatan silih udak jeung baturna ucing-utingan siga nu garumbira nakal. Harita para mitra Haji Burhan jeung bojona nuju areung caralik di tepas. Siga nu tenang naker Haji Burhan ngelepus udud. Panon melong kaburuan nitenan barudak mukeur arantang ulin. Ari Bu Haji siga nu malaweung teu nyarita sakecap-kecap acan kawas aya nu dipikiran. Malah nu saenyana mah najan Haji Burhan geus sarua kitu lantaran keur mikiran Ali Rohman nu geus indit di kamari ka lembur galumpit nepi ka ayeuna can aya beja-bejana. Nah, mending ngampleng teuing barudak teh nyana jauh hari lembur galumpit teh kitu. Dasa nama tekudu meuting di ditu ka lembur galumpit teh. Haji Burhan mimiti nyarita lantaran kaayaan anakna geus kapik teu kapikir. Nya puguh ge kuring mangahuleng kita dari teh mikiran jadi anak bet ngampleng poho ka Bali. Nanaonan los-los ka lembur batur ari pikamalangan kolot mah atuh. Leuleung basa mun salamet aya nu ngabelaan. Kumaha lamun cilaka mangkaning maksudna trek ngajorag anu bonyong cenah. Bu Haji meni norostos nyaricana. Bakat ku melangka anak setengah nganaha-naha ka Haji Burhan. Mengidinan ka Ali Rohman pikeun indit ka imah salia. Ih, ulah boga pikiran kitu ibuna. Sabab bapa mangidinan teh beda niatna hade. Lain rek ngayakeun riributan ka ditu tetapi rek nulungan hiji jalma nu kasasarnya lampah. Bet munyung muja ka siluman apa nu kitu teh tulunganan urang munyaho lain antepeun. Ya tapi buktina matak belang geuheung lamun jalma nu didatangan sadar kumaha mun malik teh suka. Pan meureun matak pasea. Padahal malah antep we teu kudu dipilueun marina oge sabab bisa nyawa bisa raga. Teu hir teu walahir lain nurur lain baraja. Nah make kudu disusul-susul da jauh. Nah jauh kitu artina mah da jauh ieu kitu ge teu panuju ari pokona mah kuring mah kumaha atuhnya lah make jeung disusul-susul da nya teu hir teu walahir dengan borongkotan. Ibu Haji para mitra sadaya harita teh tetep teu panuju. Da puguh sasat budak keneh can loba pangalaman bisi cilaka di perjalanan. Heh hari ibu nah bet kawas budak wae lalampahan teh. Na teu inget kana ajaran nu geus katarima ku ibuna. Sing inget yeuh urang teh teu geus nyaho kana sagarupa hadis Nabi jeung dalil-dalil tina Al-Qur'an. Urang cokot salah sahiji hadis Nabi anu ulina netelakeun yen urang kudu telik kana kaayaan hirup kumuh babaturan jeung sasama umat Islam. Contohna kieu. Singsa jalma nu nempo kamungkaran atawa kajahatan, urang kudu bisa nyegah kana eta jajahatan ku leungeun. Lamun teu kabasa ngagunakeun leungeun, robah ku lisan atawa omongan, atawa ku nasehat. Lamun teu kawasa ku omongan robah ku hate,
ngan lamun kuhate mah ciri ini lemah iman. Jadi lamun ini kana esina eta hadis urang teh boga kewajiban pikeun ditenan hirup kumuhna sasama umat. Ulah ngan mikir awak sorangan bae. Nah jangan dulur-dulur urang ge kudu dipikiran jeung ditalingakeun mun aya babaturan urang kumuhna teh sasama Islam nyeun kajahatan atawa kasalahan atawa kemungkaran. Kurang kudu dicegah sangkan manehna salamat henteu tigubrus kana jurang kahinaan henteu lamokot ku dosa jeung kasalahan. Alhasil urang teh kudu sili elingan sili wasiatan kana jalan bener sili raksa tina dosa ruyu pisan jeung papatah kolot urang kudu sili asah kudu sili asih kudu sili asuh. Tak, dina ajaran agama Islam begitu. Mun urang nempo dulur nincak salah. Ulah diantep tapi kudu buru-buru dielingan, dibejaan, ditudukeun kana jalan ulempeng jeung diakin dina benerna. Tah, nu dijalankeun ku anak urang begitu. Si Ali teh nempo sasamana, nempo dulurna nu nincak kana jalan salah. Katempo kalayan yakin. Geus nyembah ka hiji makhluk salian ti Allah atawa ceuk kasarna mah munyung muja ka siluman. Eta pagawean teh kacida gorengna. Manehna nyaho ceuk kasarna mah munyung ka siluman teh kacida gorengna. Manehna nyaho nu ngaran salia keur nincak jalan salah. Ayeuna manehna boga karep hayang nyegah salia sangkan teu aya dina jalan salah. Artina mah rek nageuing, rek mabejaan, melepepeling, sangkan babalik pikir deui kana jalan bener. Ari si Ari sanggup nyegah kajahatan atawa kamusyrikan kulisan. Da manehna mah geus boga bekal mangrupa ilmu agama, hasil pasantren teh apaan. Ayeuna kumanehna rek diamalkeun. Kalaya niatna hade jeung luyu pisan jeung ajaran agama, tang tuku bapa teh diilinan. Malah bapak terus boga anakmu jika si Ali tak itu ibu nak. Kade ulah kemana baik nyarita teh sabab carita anu tu dipikir lah bisa ngaruksa kana iman. Jeung bisa ngaruksa kana amal-amalan urang anu hade. Numataku wapit jeung taliti dina nyarita ulah leuyeuh pikir hawara bibir bisi malines ka diri pribadi. Teluyu jeung papagon agama. Cek Haji Burhan meninorostos nyaritana lantaran ngerasa belang. Bisi bojona kamalinaan boga pikiran teluyu jeung ajaran nu dianut. Nya bener apana atuh? Arti ayeuna mah nya teu naon-naon atuh kuring ge. Satuju mun si Ali aya karep kitu mah. Sabab hitung-hitung latihan dina ngamalkeun ilmu. Sabab ilmu nu teu diamalkeun sarua aya jeung tangkal nu buahan moal kapetik hasilna moal kaala buahna. Tapi kumaha saterusna apana ieu teh teu aya ngulang-ngulang sok sieun kumaha onam kuring mah. Bu Haji tetap ngerasa melangka anak nutu ayah wae datang. Keun bae ibu nak keun bae. Keun bae sing sabar we lanan. Sabab kakara sapeuting ayah kene harepan pikeun datang na poe ieu. Sugan ke pas sore datang. Kita ge sabar tapi kurang kumaha we da keukeuh melang-melang. Sarua wae kami mah melang ge melah. Sanu teu melang ka anak. Barangkeur gunem catur kitu kurunyung aya nu datang horeng Ali Rohman jeung Kang Dudu nu geus tarpide ka lemurna sabada ngalalakon digalumpit nyadarkeun salia nu kasasar pikir. Itu geuning si Ujang datang jeung tuh katanya. Nempong hade teh geus puguh salamet mah. Bu Haji cengkat bari nunjuk. Kaburuan atuh Haji Burhan curing hak melong ka nu datang. Nya weh geuning teh murung datang budak teh. Nu matak sing sabar cek bapak ge. Da moal naon-naon budak mah. Duaan tapi kahareupeun imah sabada uluk salam Ali Rohman jeung Kang Dudu Arunda. Cong munjungan ka Haji Burhan jeung ka Ibu Haji. Geus kitu geus dariu kalayan tenang. Nah, kamalinaan teuing nyabate Ujang kumaha hasilna? Kapanggih atuh bahanteu nu ngaran salia teh. Haji Burhan tumanya meni kuru geus teu sabar. Hayang buru-buru nyahokan hasilnya sedengkeun Bu Haji Gurajiru nyadiakeun cai enteh jeung lalabuhna nyadiakeun ku kana daratang geus kitu geus dicari kalayan tengah.
nya ujang ibu teh melang bising kumahaonan kumaha hasilna kantenan bu aya naon-naon di ditu ge nanging teu matak luas margi maksud abdi hasil kaya lancar teh aya halangan harungan jawab Ari Rohman estu matak greug-greug matak bungah jeung gede hate keur kolotna para mitra. Alhamdulillah nya nuhun ari geus hasil mah atuh kumaha lalakon jeung di kumaha hasilna ayeuna. Cikna terangkeun ka bapa. Nah, sabab hayangnya bapa ge kana dongeng na atuh. Haji Burhan nya deui atuh teu malire kana kacape pada bae harita para mitra. Ari Rohman nyaritakeun lalampahanana. Salila nepungan saria di lembur galuh. Kabeh dibejakeun kalayan jelas. Jayan diliwatan hari geh puguh we Pak Haji jeung karuana meni bungah ngeunakeun. Sabab anak nagis nyumponan harapan bisa ngajalankin maksud kalayan hade. Nasolah. Ngadengi carita lenan anakna Haji Burhan tuh nyarita deh. Ujang nuhun bapak teh panuju pisan ari kitu mah. Ari sabab kagelingkeun jalma nu sasar teh kewajiban urang nu ngarti. Nu nyaho kana papagon agama, atuh sajabat kitu urang teh nyaho kalayan yakin. Yen eta jalma teh nincak jalan nu salah. Bapak panuju jeung bunga pisan mun hidup geus hasil nuyun kajang sangya kana jalan nu lempeng tur bener. Tapi kudu ditalingakeun saterusna ulah diantep karepna bisi dina hiji mangsa kana kuama. Hatena kagoda deui kudu teu pugu. Jadi kahayang bapa teh ngumaran sadia teh kudu mineng dianyangan ngarah ka nyahoan kamajuanana. Kantenan pada anjeunna ge nyaurkeun yen palay mineng dianyangan supados biasa tataros dina bagbagan agama. Aku saja bintik itu bari ngaraketin kali ini mitra namihan baraya. Mari makan saya tetap yang kita abdi dan bari ngadudut ke bapak tentang ini. Ah, benar. Kau bapak rekliman cuman itu yang ini. Yang saya akan ajaran ini dulu ku Allah. Ya kamu gak tahu fitran hidayah ini. Bahkan ku Allah kaman tetap. Tina, libere terbuka api pikiran anak. Simpa bari narima penerangan agama nu yakin dina benerna. Ku bapa didaguan pisan kadatangan anak. Cik Haji Burhan dari ya pisan paromana biar marahmai. Nya ujang ibu yang penasaran hayang nyaho kada rupana salia teh. Nah kumaha tuh tete jelmana? Maksud teh hayang nyaho kana lalakona penasaran teh. Salila munyung ka monyet na kumaha cenah asa kabina-bina teuing jelema teh aneh teuing make munyung muja ka monyet. Bu Haji milu nyarita da nyaan ngarasa penasaran. Sae bu. Kewe upami Kang Salia ka dieu tangap lalakona. Moal burung karsaeun ngagua riwayatna margi ka abdi teh. Abdi ge terus terang teu aya nu disumput-sumput. Jawab Ari Rohman bangun dereus. Sabab geus bisa ngabdikeun diri pikeun kapentingan balarea. Bisa matakeun ilmu kana mung kana jalan hade bari nyangan pangalaman keur bakal korong. Nya bener kitu keun urang dagua datang ka dieu. Rek atuh urang barang dahareula ayeuna geus singka buruk ku magrib. Naja ibu teh nyadiakeun keur hidep jeung jang dudu. Rek jang aleuleut jang. Haji Burhan ngareret ka Kang Dudu kituna teh bari ngaragamang kana gelas. Nyontoan kanuduaan saterusna mah ngobrol di selangku barang dahar. Si janu nikmat nakar kawan tutas lumampah nusak itu jauh. Tudah hela lampah na Ari Rohman jeng salia ayina kocap kendri diiting jeng mangkami. Kelet saminggu tisatra kaya kajadian di imah Kang Dudu mangkami jeng pamajikan anak dan yuk di tengah imah. Harita kaparangan paso sore wanci sarepna. Baru dak des ngampi ayinu sare ayinu kadada pangan dina korsi. Ayin ngabahuhai ditepas bari mukaan buku. Sedang mangkamin merenyun udud bangun nikmat naker temikir kenaun-naun. Diiting kermitenan buku catatan hutang-hutang batur. Anu sok ngaranyu kamanehna terus dijumlah sarta ditaliti. Nunggu gagus mayar jeng anu dacan sanggis rengsek pok nyarita kasalakina.
kami. Kumaha usaha tehnya ada gering loba wayan nganyu ka urang teh malah yang gede pisan utangna. Minum teh nyokotan ari mayar langka. Kumaha nagihna dari hantem-hantem dianyukeun mah da bisa ngaroron kana modal meureun. Oh, keun bae nu nganyuk mah keur meuyeum-meuyeum sabab moal bisa dilahalangan. Mun urang teu lebar hate, teu lebar hate maksudna mah hese payudagang di kampung. Keun bae nu nganyuk mah sasing bener catetanana, mun teu mayar wae jabal wae imahna. Nu barang-barang sejeuna kitu wae nah. Tong mangkamin sanggeuna. Oh, da teu gampang aja barang teh kumaha mun teu mikeun tang tu urang kene nulugina dagangan moal mah bakal orot. Sieu da kang nu barisna jabalna kumangge we pokona mah lah. Sabar kang ge moal cicingeun beresanna tetetanana anu bener. Ya tetetan mah tara leunik, pinsok di akur-akurkeun kana boga utangna ngada akur jeung pangakuan manehna. Buruk di toko aya sagambaran nuragrag kana bubih. Sora tarik mata keluar, umbuh mang kami jeng diicing meninggalinya. Lantaran kalau kita sari air itu, dan hari malam tua, kis ngabaku toko teh nutup na jam 5. Cara buka nepi kaputing dan maleman saja nama, toko teh jam 8 puting tutup. Kang kami, nah orang ngabur di toko, malam siang ayah bangsat. Pas maling duit yang dulu, untuk boleh kan di sini ayah bangsat. Oh, akan ada malam mereka tidak kuat di dia. Kami jadi kerana pukulan atau pok. Tahun saya nama kuberak dia tara-tara di sasari. Makanya nukiku patut segala. Cek mangkamin bari terus dengkat. Karena ibu kakin pantau harap terus muruk atau pok. Pantau namisa. Jadi tina jentur seorang hadirinya. Kewani yang ninggalkan imam. Misi ayah bangsa tu asyukkan ini. Tekong sinilah mangkamin ke sebalik dari ka imam. Biak biuk dina urutan. Roman tenang gaya tanah-tanah mangis kariwas aku diitingi rana tateng hati dan kariwas keling para wargi sananya hari kata tapi hari panasaran masuk ya naun kami toko teh yang berasaran luas tadi ya naun tidak kadar disebut sabun murah roman kami diriuk-riuk jenutnya gaya naun-naun padahal hati nak tagi mulut jajan pengurat sebab mana ingat kena hutang jam. Kamu kata apa kita ditarik-tarik kurang orang? Sekarang kukulik mana kaya di kosong nih di bubur mamurang kena nawa katu? Oh, mari banyak pakaian ini ya di kosong kena akang tadi. Cicingnya terus karupak belit kan murad. Yang ngadus dirinya atunya. Aku gak gabah teing. Piting heranin hatena tepat dipercaya kasalakina. Sabab nepi katutup na toko ge malih na tuincah tidinya. Nyaho, kana naon-naon udah bilang paku mang kami. Tapi mang kami ntar eleh omong pok nyarita deui. Tadi teh basa iting ngaladangan umeri, akang nu dadus tidinya. Maksudnya isukan rek dipindahkan. Rek dipake ngadawahan gula berem, tapi teu disangka bet murag nu akhirna mata kerewas kate. Diiting para mitra teh ngomong deui. Manehna mikir dina hate nginget-nginget kajadian basa toko memeh ditutup. Tapi teu aya nu kapikir tungtungna kalah kabingung. Atu hari biiting geus cempe mah mang kamin gitu ngomong deui. Sabab teu hayang kateterusan nyaritakeun nu kitu. Ngan hate mang kamin jadi teu puguh rasa sabab nusanya nama di warung teh aya nu aneh. Tadi basa ditempok ku mang kamin aya kalangkang hideung majorelat. Ngan teu sirik dedeganana. Hal ieu mah tak nahariwangkeun pikeun mang kamin sabab ingat kana lalampahan manehna basa samemeh beunteul. Nah, naon tadi tehnya disebut kalangkang da eueuh jirimna disebut tetempuan wungkul da manisidi. Hayu majorela ti jero toko naon sabenerna nya? Nah, yan menempuh kitu atawa kumaha? Tapi si yana mah moal burung siuman di Gunung Karuhu nolongok ka toko aing ngan aing teu ngarti naon maksudnya. Mang kami norowéco dina hatena sabab teu ngarti kana kajadian tadi. Nah, soheula kana kitu soheula. Carios ieu teh judulna hayang beunghar karangan Ki Reksan. Mangga soheula soheula. Tidak.
isinana pada acan poek-poek teh. Da ka karawan Cimagrib kaayaan remeng-remeng mun aya naon-naon katempo keneh rigigina. Ngan muasi di kana rupana jangkrik kreang di sarada patemalan jeung soragaan. Sedengkeun ti kajauhan kadenge aya anjing babaung kawaskeur jajak siluman rek ngalantung ka lembur cikara. Bangsa sora adan geus lekasan ka imah mangkamin aing ngarigig jangkung badag. Ideung meni lestreng leumpang gancang jeung kawas teunap-teunapak. Kuliwat tapi keren tokoh leslingi tidinya teka tempo jirim. Seterusnya kadengin berubrag di para imah, tului ayah nunga gubrag di goa, puguh di iti ngerenya gerwa sendiri. Kang Kamin, ayah di rumah gubrag di goa, ayah naonnya. Cintia gak tukang si ayah bangsat masuk ke goa, mengkani coba pare. Eh, nyanaon atunya meni asa kaget ting, keringinangin adiu, kaya wen nunga ganggu te. Kumai te meni asa kawar ting, kak. Udah maka kukulutus cuma tuh teh yang gerak di tukar goa. Pokoknya mah bisi ajar bangsat masuk. Makanin lupa pare, malah aja duit di goa TDI. Cuma buru-buru teh yang kan. Giti maksa hatena ratu. Mangkamin tuh ngomong dari mana lagi panasaran gewat nangtung serta ngalios muru ka goa. Jajantung ratu hati deg-degan pipikiran kumalayang kemana meni. Lantaran ingat kena jadi kejadian di jero toko. Malam siang si Luman udah datang deh lah, ada pirak wari bangsa tu naman mah. Wain wanian ke aing, tapi keun siar di tempok wain. Naon ngagubrak di goa tatu, cek mang kamin dina hatena bari lempang semurusuh muru ka goa. Baranis tepi kalawang regerin heula bari dengdek. Ngadedengnya keun kaya di jero gua tapi tapi jempling. Daya suara naon-naon raket, berai panto gua dibuka, lus mang kamin ka jero. Barang breh mang kamin meni calangap hampir we ngagoak bakat kuluar. Nang kaburu ingat yen lamun ngagoak matak ngabarubah keun ka sararea nu ahirna Rusia na bocor. Sahanya teh, aya naon ka dieu? Aya naon? Mang kamin nanya panon buncelik bakat kuluar jeung sieun. Lantaran di goa aya nu ngabelebeg jangkung badag kuluna jujur kana lalangit. Matana bolotot segede jengkol bengit pikasinin lengen jeng suku buluan. Kamin. Kamin. Ya si Haji Gadurewas, ha? Oho dey kain nagis teinget kena janggi pasirisya. Sepeta makhluk pertetetela juri siluman di gunung karuhun. Hari kamolohok kamang kamin lengan arang was tiga rek ngaraga mang kana sirah mang kamin. Atau mani ngarang kog mang kamin temunur bari jeng muringis. Mun hanya kal waktos na kabujem saya. Mangga para mitra. Wilujeng kantun baik kasadayana. Serius nyambung nujudul na ayam benghar. Rang cekapkan gue.